Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad atau ofisial di mana wai ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amilah. Kalayan diwubuh ku kobul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanya gusti anu maha suci, urang sadayana masih keneh tiasa ditepang dan ngukendei. Dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Nyai Lodaya Bodas. Ieu dongeng Nyai Lodaya Bodas mangrupikeun buah karyana Kang Asep Gun ti Palihan Bandung Majalaya. Kangge Kang Asep Gun ngahaturkeun rewunuhun laksakati kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Officialia. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng langkung sumangat deui ka si mamangna. Dina enggoning medar ieu dongeng. Ing hilap di like di komennya anu saseur-seurna. Lainna naon mamang mah sok binga kitu. Upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangasareun atanapi dipangbagikeun kitu. Carana mah gampilnya. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadei dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangklong tingkana waktos, sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Nyai Lodaya Bodas. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung des. Para wargi sadayana, caturkeun di tempat anu sejen. Harita Jang Arli geus indit nuju ka imahna Juragan Kodir. Sanggeus aya di jero imah, harita kadenge Juragan Kodir keur cumarita. Oh, jadi maneh teh rek mubaran anak deweknya. Nya teu naon ari bisa jeung sanggup mah. Ngan mun aya nanaon dewek moal tanggung jawab. Da boro maneh dukun-dukun anu sarakti jeung lalepus oge eueuh anu teurak deuleu Arli euy. Juragan Kodir dina kayaan kitu oge sikap sombong jeung nyapelekeun ka batur teh masih keneh aya we dina otakna teh. Jaba bahasana teh sugal garihal jeung kasar tur songong naker. Kasasaha teh teu weleh duak dewek we abong geus kitu ti kudratna. Asa aing pangjegwedna, asa aing pangjugalana, asa aing pangkodirna we, waraja saya ta Juragan Kodir pamiarsa. Insyaallah upami diwidian mah juragan. Muhunkeun perkawis aya nanaonna mah eta tos janten resiko abdi. Moal bade nungtut ka juragan abdi oge. Arli nyaritana tenang. Heueuh atuh ari kitu mah. Syukur ari maneh geus ngarumasakeun diri mah. Nyaho teu nanaon, nyaho teu. Naon hadiahna lamun maneh bisa ngubaran budak dewek nepi ka cageur sabihara bihari deui Arli. Duh, abdi mah sanes ngarepkeun hadiah juragan. Abdi mah hoyong dulungan we mamanawianan pangeran ngaijabah. Walon Arli sikepna tetap tenang. Ah, eta mah kumaha maneh we. Ngan dewek geus janji kasingsa wae anu bisa nyageurkeun anak dewek. Mangkarek diberi hadiah duit salobana sayuta perak. Jeung lamun lalaki anu can boga pamajikan, ku dewek baris diangkat minantu.
eta dia nate Arli. Sok, gera jalankeun. Lamun mana bisa nyagerkeun, lain ukur bakal narima duit sayuta ti dewek euy. Tapi bakal dikawinkeun sakaligus jeung anak dewek Arli. Sanggeus puguh juragan Kodir nyatujuan mah. Tuluy we Arli ngarekepkeun silana di hareupeun anu gering. Leungeuna ngaragamang kana suku kampret kana saku kampretna. Kusiwal ngaluarkeun tasbena. Saterusna manehna meureumkeun kadua panonna. Merdih pamenta kanu maha kawasa. Menekung kayang agung sangkan aya dina pangijabahna. Sararea anu aya di dinya perhatianna kabeh museur ka Arli. Anu kerek ngamimitian nyariatan nok imas. Salianti juragan Kodir katut ambu Kodir. Didinya oge aya bi emeh jeung budakna nyaeta Nyi Eha batur ulina nok imas. Ari bi emeh teh anu sok purah babantu ka keluarga juragan Kodir. Tapi tara natep salilana cicing di imah juragan Kodir. Ari aya pagawean we sok kadinyana teh. Kukumbah wadah jeung nyeseuhan jeung anu lainna anu sakira teu bisa dipigawe ku ambu Kodir. Harita oge ngahaja bi emeh diteang ka imah. Butuh keur maturan jeung keur tutah titah. Geus aya meureunan 15 menitna Arli Sila bari meureumkeun panonna. Can aya kajadianna naon harita mah? Jempling we cara sasari. Nok Imas sakali-kalieun ngulisik di barung ku maharurung. Di barung ku humarurung. Bari leungeuna ngopepang nyabakan kana sakujur awakna. Teuing naon anu karasa ku Nok Imas waktu harita. Badan Nok Imas katempo jadi ngorotan. Sajabati gareuneuk jeung semut tutung teh. Beungeutna anu geulis teh ayeuna mah jadi geseng hideung. Jaba loba bentol segerde siki jagong menipating jarendol. Mata kuatir ari nempo kitu mah. Ngan edas we ku kalakuanana anu nurun pisan ka indung bapana teh. Sanggeus tumayan rada lila, sabot keur kitu gurinjal. Nok Imas na gurinjal hudang, cilagedeg. Nok Imas nangtung bari panonang ngadadak buringas semu hurung. Mencrong ka Arli anu masih keneh dina kaayaan meureumkeun panonna. He? Saha deui ieu manusia teh? Rek pipiluan ka urusan aing deuleuh. Nok Imas ujug-ujug gantawang weh nyarekan ka Arli bari tutunjuk. Tapi Arli mah tetep meureumkeun panonna dina kaayaan sila anu can diudar. Samar-samar Arli dina sajroning peureumna. Panon batina nempo aya tilu jiri makhluk anu rupana pikasieuneun. Ni regreg dihareup jeung ditukangeun katut gigireun Nok Imas. Samalah katempo salah sahiji eta makhluk teh aya nu asup kan awak Nok Imas. Nya makhluk eta pisan anu bieu nyarita ngaliwatan ragana Nok Imas teh. Geus puguh kitu mah nyah. Arli ngabeuntakeun panonna. Tuluy malik mencrong ka eta makhluk anu aya dina ragana Nok Imas. Lamun kuring rek ngusir aranjeun sakabeh anu aya di dieu. Na aranjeun rek kumaha petaka kaula? Arli nyarita kalawan tandas jeung pinuh ku wawanen. Heh, manusa. Aing mah rek nyingkah ti dieu deuleuh. Sabab aing keur ngajalankeun tugas ti didungan dewek. Nyingkah si ayeuna keneh. Sacan sia dibinasakeun ku aing deuleuh. Nyingkah. Ceuk eta makhluk anu nginjem raga Nok Imas ngancam ka Arli. Sor. Ari kitu mah pakarepan anjeun. Kuring mareksieun ka setan jiga anjeun anu puguh-puguh musuh anu nyata pikeun bangsa kuring. Kurang ajar sia. Ciap. Beulesat. Wush. Leungeun Nok Imas ngadadak jadi manjangan rek nyamber kana beuheung Arli. Tapi Arli gentak newak eta leungeun saterusna dipencet satakerna. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Tret.
kontan awak nok imas anu kaancikan makhluk utusan Ki Samber Nyawa teh ngagubrak tuluy ngalempreh deui dina tempat sarena. Katempo ku Arli tilu makhluk anu tadi pating belesat mabur ti dinya. Anu saterusna mah ngumbul ka Jomantara teu kuat ngayonan ilmu pangandiwasana Arli. Tapi keur kitu ngadadak seor. Seor. Di luar imah kadenge suara angin meni pating saleor. Buludak, paralak, culugir. Di langit ngadadak aya gelap meni pating bledag pasusul-susul. Mata keung kadengena. Anu antukna breg weh. Hujan meni ngaguruh. Kasaweur jeung sora angin anu beuki ngagelebug tarik. Kaayaan teh meni tambah geueuman. Di luar hujan angin meni ngagebret jeung ngaguruh mata kaweur ka sararea anu aya di jero imah. Sedengkeun kaayaan di langit di sasalaci hujan anu ngagebret. Katempo aya kilatan cahaya ngagebur beureum. Beuki lila beuki handap. Anu antukna eta cahaya teh geus aya di luhureun suhunan imah Juragan Qodir. Blesat deui eta cahaya beureum teh ngumbul deui ka luhur. Teu kungsi lila katempo nyirorot bleus wae asup ka imah Juragan Qodir. Nya eta pisan anu katelah warjit Samber Nyawa teh. Warjit anu paling hebat milikna Ki Samber Nyawa. Anu peuting harita rek maragatkeun nyawa nok imas, luyu jeung perjanjian jeung Jangkarlan. Kocapkeun di jero imah, di kamarna nok imas. Arli anu masih dina kaayaan sila bari kadua panonna peureung. Manehna geus bisa ngarasakeun kana kadatangan eta sinar. Samalah ku manehna geus katempo aya dua jirim jalma anu ngajadikeun geringna nok imas. Ari nempo Ki Samber Nyawa mah Arli teh teu pati ruas. Tapi barang ningali jirim Jangkarlan, manehna meni ngagebeg. Asa teu nyangka sacongobuuk Jangkarlan bet nepi ka ngalakukeun hal sarupa kitu ka nok imas. Astagfirullahalazim. Teu nyangka geuning Kang Karlan anu boga peta kieu teh. Anu niat nganyinyeri jeung nganiaya nok imas teh. Astagfirullah. Kitu gerentesna Arli. Tapi manehna oge henteu geruh ka sasaha, cukup keur soranganeun nyaho kana hal eta teh. Anu penting nyawa nok imas bisa kaselamatkeun, kitu pamikir Arli. Blesat seot-seot. Sinar anu ngagebur beureum teh bebelesatan ngurilingan awak nok imas. Ku anu sejen mah teu katingalieun, ukur ku Arli we wungkul katingalina teh. Arli langsung nangtung bari taki-taki. Rek ngayonan eta sinar anu ngagebur beureum anu keur ngadodoho nyawa nok imas. Ngarasa aya anu rek ngayonan, eta sinar teh jadi malik nyerang ka Arli. Beki dieu sinarna beki ngagebur hurung lir seuneu anu ngabebela rek ngaduruk awak Jang Arli. Seot beleusat. Eta sinar langsung nyamber kan awak Arli. Tapi Arli oge memang geus sayaga teu tadi mula. Langsung manehna ngadorongkeun kadua dampal leungeunna ka pelebah eta sinar. Duar jeleger. Kadenge. Sorana meuni ngajeleger. Kusarea oge kadenge sorana teh. Nepi ka pating purungkut Juragan Qodir jeung pamajikanna katut anu sejena oge. Ngarasa sieun jeung keung anu lain dikira. Jumpali, jumpali. Awak Arli ngajumpali ka tukang. Dadana karasa asa berat, jaba eungap tur panas. Tapi Arli teu geumpeur. Langsung manehna sila deui. Bari ngadorongkeun deui dua dampal leungeunna ka pelebah eta sinar anu geus aya di luhureun sirah nok imas. Siut, baledak, jleger, les. Eta sinar teh ngaleungit mabur ngumbul ka Jomantara.
Kadengi ku arli hawar-hawar, aya suara nu ngoceak ka bawah ku sorana angin. Sakadapan kayaan teh jadi sepi jempling. Sarerea anu aya di dinya can aya nu wani cumarita. Juragan Kodir anu biasana barangasan oge harita mah murungkut di juru. Panona neuteup seukeut ka Arli. Hujan anu tadi ngagebret ti barung ku angin teh ayeuna mah ngadadak jadi repeh. Ukur sora cikaracak we tina panyaweran imah kadenge pating peletak ninggang kana dangdaunan anu marurak. Keur kitu kuniang nok imah sudang. Dadak sakala awakna anu tadina geseng hideung jeung loba anu pating jarendol teh. Jadi laleungit ayeuna mah awakna karasa asa seger jeung harampang deui jiga sasarina. Abah, ambu. Nok Imas langsung ngagabrug ka indung bapana. Atuh indungna oge meni atoheun nempu anakna anu geus sager deui mah. Juragan Kodir oge meni langsung muru ka anakna. Bungah nempu anakna jadi sager deui. Ka Arli mah geus teu mirosea. Alhamdulillah. Parantos pulih deui ayeuna mah Nok Imas teh. Cek Arli kituna teh bari sujud. Nganuhunkeun kanu maha ngusik malikeun nyatana Gusti anu maha suci anu kagungan sagalana anu kawasa kana sagala rupana. Ngadengi Arli nyarita, juragan Kodir ngareret tuluy nyarita. Duh, nuhun pisan Li euy. Mane bisa nyageurkeun si Enok? Saha atuh sabenerna manusana anu geus ngaguna-guna jeung nganiaya ka budak dewek teh Li? Juragan Kodir tumanya ka Arli panasaran. Duka perkawis eta mah abdi oge kirang uninga juragan. Keun we wios anu penting mah Nok Imas tos damang di we ayeuna mah juragan. Walon Arli teh hayangeun bebeja anu sabenerna sabab da teu kudu kitu deui. Nya keun bae atuh ari kitu mali. Hayatu ah. Ayeuna mah urang kapatengan, urang ditu ngobrol nali. Cek juragan Kodir bari cengkat tuluy kaluar ti kamar. Sanggeus aya di patengahan, geus tiup pareup-pareup. Juragan Kodir jeung Jang Arli. Pok juragan Kodir kadenge cumarita. Sakali deui dewek kanuhunkeun pisan ka maneh Li euy. Ngan ari perkara hadiah anu dijanjikeun teh amah. Yen dewek rek kawinkeun ka singsa bae lalaki anu lalagasan anu bisa nyageurkeun anak dewe jigana kuduna nyaheula ka jenisna kela dagon heula nya sakedeung. Ceuk juragan Kodir bari tuluy ngagerewan pamajikanana anu masih keneh di kamar. Atuh trila oge pating torojol ambu Kodir jeung Nok Imas. Sok dari kula di dinyata ambu Nok sok dariuk. Juragan Kodir nunjuk kana korsi. Atuh ambu Kodir jeung Nok Imas anu ayeuna mah geus jagjag deui teh gugek dariuk di gigireun juragan Kodir. Yeuh, Nok. Abah teh rek nanya ka Nok. Ari Nok daek teh mun dikawinkeun ka si Arli? Ceuk juragan Kodir geus teu malapah gedang deui nanyana teh sahabekna. Nok Imas sakadapan mah kalah calangap bari nungkupan bahamna pok cumarita. Ih, ari abah kostolier wae. Piraku atuh Nok kudu daek kanu kokoro kitu. Pancik abah oge boga salaki teh kudu kanu beunghar jeung pakayana kudu saleuwihin urang. Ari si Arli budak bulu taneuh kitu apanan abah? Bangkwe. Hate Arli meni ngagebeg. Aya rasa nyeri anu nembus kana jejantungna. Tapi manehna teu bisa kukumaha. Lukwe tungkul ngaragap diri manehna oge. Sabenerna aya rasa anu hese dihartikeun dina jero hatena Nok Imas. Basa manehna nyarita kitu teh. Rasa anu sajati anu teu katumpangan ku pangbobodo dunya. Tah kitu geningan Li euy. Jadi wayana we, lain dewek krek jalir tina janji. Ngan teu hade mamaksa kanu teu suka mali. Juragan Kodir jiga nu bener we nyaritana teh.
padahal hati nama panuju pisan karena jawaban anakna anu jika gitu teh. Sumuhun juragan, ah telangkung juragan we abdi mah ngiringan kumasaena. Tembal Arli pondok. Tapi ari duit mah ku dewek ge pasti dibikin li. Ngan saena we nya gede teuing ari kudu sajuta mah. Jabati kitu pancek maneh oge kamari temandang buru. Yo tah tarima lumayannya saki oge. Cek juragan Kodir kitu nate bari ngasongkeun duit ribuan sababaraha lembar. Nya aya we meureunan 30.000 mah. Memang kaitung gede jaman harita mah sakitu oge. Tapi da jauh teuing tina anu dijanjikeun ku manehna. Ah, teu kedah juragan. Abdi tutulung teh sanes karena buru. Mangga we abdi mah ayeuna bade permios, bade muli heula. Tasungi teuing ieu teh. Karunya pun biang sareng pun bapa bilih ngantosan juragan. Tembal Arli bari cengkat. Sanggeus amitan mah jurut we turun. Laju manehna lempang sejarek balik nuju ka imahna. Ah, sabeuteuing ari embung mah dipesakan diwe ku deweknya. Cek juragan Kodir bari nyakuan deui duitna kana saku kampretna. Waktu teu karasa nyirelekna. Beja ngeunaan nok imas anu geus cageur tina geringna teh. Sararea urang lembur cisangkar geus pada-pada nyaraho. Samalah cageurna alatan diubaran ku Arli oge nyarahoeun. Jeung ngeunaan jalir jangjina juragan Kodir anu teu nyumponan sakabeh jangjina. Ngeunaan hadiah saembara oge urang lembur teh nyaho teuing beja ti saha. Darli mah teu cuam caem nanaon ka sasaha oge. Malah kaindung bapana oge teu cumarita nanaon. Perkara manehna teu dibere hadiah mah. Manehna nyebutkeun nolak we ka indung bapana mah ngerah teu loba carita deui. Pon kitu deui jangkarlan, manehna ngarasa ambek ka itu ka ieu, ambek ka si samber nyawa anu teu bisa nuntaskeun tugas di manehna. Jeung ambek oge ka Arli anu dianggap pipilueun kana urusan manehna. Setan teh si Sarli. Nya kuna naon sia teh bet nulungan manusia kitu. Puguh ku aing teh sina modar. Jeung boga ilmu ti mana sia teh bisa ngalawan werjitna ki samber nyawa sagala. Goblok teh. Awas ya Sarli. Engke oge sia bakal balitungan jeung aing deuleuh. Ayeuna aing rek kedatangan deui ka tempat ki samber nyawa. Rek dipenta pertanggungjawabanna. Nah bisa gagal seperti kieu deui. Daguan sia dina waktu na Arli. Nyawa sia kudu jadi gagantina deuleuh. Bungan saha geus pipileueun kana urusan dewe. Jangkarlan ngomong sorangan bari ti pereket meureupkeun dua leungeunna. Panuju sia. Semarukna heueuh meureun rek dikawinkeun ka si Kimas. Manusia kitu ditulungan sia malah Sarli, Sarli boloho-boloho sia. Sarua jeung nulungan anjing kadempet sia mah Sarli. Duit teu meunang ku si Kimas kalah dihina basa sia. Dasar manusia odog bodo sia mah Sarli. Ku aing rek dipodaran kalah ditulungan geura sia mah. Modaran manusia kitu mah halal sia Sarli. Jangkarlan anggar gugur utu kitu nate bari nonjokeun peureupna kana tangkal cau anu aya di hareupeunana nepi ka langsung rungkat eta tangkal cau teh. Gancangna carita kocapkeun poe isukna kira wanci haneut moyan. Jangkarlan geus indit ti imahna sejarek nepungan deui ka tempatna ki samber nyawa. Ari ka indung bapa namah bebejana rek digawe diwe da geus dilateuing cenah cicing di lembur teh. Tapi manehna teh langsung ngajugjug ka lembur ki samber nyawa, tapi balik heula ka imahna anu aya di kota. Tempat di mana manehna jadi gegeduk para preman. Teu kacatur lila di jalana, caturkeun geus nepi weh jangkarlan teh.
kirawan ciliwat lohor. Jangkarlan geus aya di imahna. Didinya geus nyampak si Aceng jeung si Endang Doser. Anu memang ditugaskeun nungguan imah salila manehna aya di lemurna. Barang datang teh si Aceng mah langsung we tumanya ngeunaan rejit anu dikirimkeun ku kisamber nyawa kanok imas teh. Tah geni mending ngamplang bos, kumaha bos, sukses atawan teh bos. Cek si Aceng bari neuteup ka jangkarlan anu kakarak jebul. Gagal euy. Aya anu bisa ngubaran si Simas teta. Jadi teu tulus mudarna oge eta bikang si goreng patu teh. Kalah cager deui gerah, sabal daing mah. Tembal jangkarlan bari teu ngareret-reret acan ka si Aceng nama. Blek satengah mebeutkeun maneh we diuk dina korsi. Blak. Jangkarlan satengah mebeutkeun maneh diuk dina korsi. Waduh. Terus kumaha tuh bos? Tanya si Aceng, kaget manehna ngadenge bejak itu ti gegedugna teh. Sabab sakanyaho manehna mah tara gagal kisamber nyawa salila naoge. Ayeuna kumpulkeun barudak euy. Dewek aya piomongan ieu. Tapi teu kudu kabeh, liman oge cukup lah, sok geura kumpulkeun. Jangkarlan nyaritana tandas tur dariana keranan. Nyasa wae atuh bos, anu kudu di sina kumpul di dieu ayeuna keneh teh bos. Lah, sawe kumaha si laing saceng. Pokona jugra ini, montong tatanya wae sia. Nyawa aing keur pusing ya, sok teangan lima jalma. Atuh teu ngomong deui si Aceng teh. Tuluy we manehna ngaleos ti dinya rek ngabejaan ka baturna. Hey, Sendang. Cik panyokotkeun cai atuh sia teh. Lain pulak polok wae teh tadi teh. Sok cukon cai yeuh aing garing hayang nginum deuleuh. Jangkarlan molotot ka si Endang Doser. Atuh ngan dirig-dirig we si Endang teh meni ti buburanjat rek nyokot cai keur gegedugna. Telila si Endang geus datang deui. Mangga iyo cayina bos. Leguk-leguk we jangkarlan nginum meni ngaleklek. Bangun anu hanaang pisan. Sanggeus ngarasa seger jeung seubeuh tuluy mencrong ka si Endang Doser. Ari si kasir sok aya ka jalan tara, Nang. Jarang bos. Nah, aya naon kitu bos? Tembal si Endang malik nanya. Bisaeun mau mobil hantu eta si kasir teh. Bang kasir, nya bisaeun atuh bos. Apanan bogaun manehna mah mobil teh. Ngan mobil keor anu ngebul teh geuningan bos. Tapi nya lumayan we keur sakalieun sasabaan mah bos. Alus atuh ari kitu mah. Engke dewek rek nepungan ka imana rek nginjem mobil. Nya rek rek naon kitu nepungan ka bang kasir bos? Si Endang Doser meni kepo. Si laing perlu nyaho kitu? Mane nanya? Bertanya-tanya mane? Jangkarlan molotot ka si Endang Doser. Teu bos, teu. Perlu sia kehe. Aing perlu pisan kana mobil. Engke mun geus ngarumpul anu lainna ku dewek dicaritakeun sia. Naon sababna aing butuh mobil? Keur kitu kurunyung si Aceng ngurunyung dibarengan ku opat urang baturna anu sejen. Di antarana si Wan Silet, si Atang Bedog, si Bokir, katur si Iding Ragaji, anu geus teu bogaeun Ragaji aya namanya. Tah. Si laing geus datang geuningan. Sok dareuk euy. Kamana nuliana ieu teh? Geuning sakieu? Tanya Bos Karlan bari rutret kanu anyar daratan. Anu lainna mah tarugas keneh bos. Si Buek jeung si Entis mah sakedeung deui jiga nama bakal ka dieu bos. Temal si Aceng bari gek diuk baturna oge guk gek dariuk dihandap ngariuk. Atuh keun bae. Sakieu oge cukup jiga nama. Syukur euy.
selain sakabeges nyumpuanan kana pangundang ti dewek. Ya teh, ayah omongkeunan dekate ka ilaing sakabe. Cek bos Karlan bari diuk satata jeng anak buana. Siap bos, ayah keperluan naon ya teh bos. Asa taluas kie wing mah bos. Si Aceng penasaran. Ah, tukudu ruas-ruas biasa we. Da lain pikar waseun anu dicaritakeun ku dewek naon geus Aceng. Kieu ieu teh euy. Dewek rek nanya ka si lain sakabeh. Lamun dewek rek menta bantuan, kumaha sarelain sanggup jeung siap teu ngalaksanakeun bantuan ti dewek? Nya siap atuh bos, siap bos, siap, siap atuh bos. Temal sararea hampir bareng saur Manu. Syukur atuh ari kitu mah. Eta hartina silain kabete satia jeung nurut kana parentah ti dewek. Salaku gegeduk sarilain sakabe. Tapi bantuan naon teh ya anu dimaksud ku bos teh? Punten I bos, punten I bos. Si Aceng negrakeun ka panasaranana ngawakilan batur-baturna anu sarua ngarasa hayang nyaho. Perkara naon-naonna mah moal waka dibejakeun ku dewek oge. Anu penting mah selain kabeh dina waktuna kudu siap we. Tah kitu euy. Temal bos Karlan tandes. Atuh geus puguh kitu mah si Aceng oge teu tatanya deui. Sabab moal pibalegeun ka dituna lamun nanya deui mah apal kan adat kegedugna anu heuras genggerong jeung anu gede ambek. Tapi dina kaayaan keur kitu ujug-ujug. Aduh, waktosna kabujeng seep wadia balat ate ofisial. Keun atunya ieu dongeng urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.